nu kudu disesali jakal teh ge kudrat Allah keur hiji kudrat bae. Taluk-taluk langke kudu urang nyao. Talukna taluk-taluk irodat kudrat. Ngan kabeh ge kaempat talukna teh ieu teh kana nu mungkin Allah mah teu katalukan ku kudrat. Jadi atuh berarti atuh urang teh kapanggih urang jeung batur teh kudrat jeung kudrat. Kudrat sifat Allah hiji teh dua teh tilu. Atuh hakikatna mah ieu acak-acakan dunia teh atuh emang kudrat Allah kos kieu. Nah, mulai kuari takdir berarti kudrat teh eta teh kakawasaan Allah. Allah Maha Kawasa. Qadir berarti lantaran nyanalah anu utar atur takdir ka urang. Urang jadi jelema kos kieu sakieu per detik ieu geus aya takdir Allah sakieu isuk wallahu alam kumaha. Dek naon coba atuh nu kaluar ti Allah jamal aya. Nu mah cak Allah, lamun sia dek maksiat ka aing teangan bumi nu ku aing teu kada. Martabat manusia aya jelema diangkat jadi nabi jadi rasul. Teu bisa tamah urang usaha hayang jadi nabi teu bisa. Aya geus nabi Cengkareng. Tugimin. Aya jelema diangkat jadi nabi hungkul, moal bisa diusaha nabi mah langsung pemberian ti Gusti Allah Subhanahu Ta'ala. Berat jadi rasul, berat jadi nabi. Lek dijadikeun panglima dakwah teh atuh kudu nu bener-bener dirina. Sanggup ngorbankeun harta, sanggup ngorbankeun jiwa, sanggup ngorbankeun segala-gala. Lamun Kangjeng Nabi Ibrahim ngorbankeun anak kudu dipenci. Mun Qabil jeung Habil ngorbankeun harta dipasrahkeun ka Gusti mana nu baleuh bagus. Lamun Kangjeng Nabi Ayub kabeh dipasrahkeun ka Gusti Allah geus eueuh we di jero hate teh secuil dunia, secuil harta, secuil pangkat, secuil keluarga. Awak ge geus teu diurus. Urang mangurusan harta tinggalin ibadah, urusan anak tinggalin ibadah, urusan pemajikan mana yang kawin deui diurus. Cenah Kangjeng Nabi ge nyanduk tuturkeun ku sia nabi atuh ya Kangjeng mah teu aya saeutik-eutik acan tunduk ka pamajikan. Hayu urang mapan urang nu usaha, urang anu mangeangankeun sagala, tapi urang pensiun ka pamajikan. Pan pangblon-blon aja jelema eta. Urang. Duh, Gusti Allah. Teu bisa ngomong ku kumaha. Datang ka ulah di urusan awak. Hartina ulah di urusan awak teh ya. Teka buru ngurusan awak, ngurusana ngurusan roh baik. Kayak gitu bah tadi urusan awak, roh ge tadi urusan. Tama edan beneran ngarana tuh. Iya mah teka buru ngurusan awak, awak acan. Lantaran sibuk ngurusan batin. Sebab numantak teka buru ta ngurusan awak. Pikiran teh asa deuk paeh, asa deuk paeh, asa deuk paeh. Eueuh rencana-rencana hayang ieu itu. Hiji bae embung hate poho ka Allah. Embung awak digunakeun lain ka Allah. Awak memilu sebab ieu masa ukur wadah nu diwadahanna ruh di jerona aya qalbu. Jadi teka buru tah ngurusan-ngurusan naon gitu ngaranna awak. Jadi sibuk ku ngurusan ruh baik. Kitulah cerita-cerita tentang para rasul, para nabi.
Selesai Nabi ditungtungan ku Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naya dilanjutkan ku para wali-wali Allah. Mun lain ku wali moal beres atau agama mah sebab nyana teh sambil menyelam. Kitu bae terus bae. Kadeuleuna mah ku urang keur ngagungkeun ka Kanjeng Nabi horenganan hayang leuwihna. Eta teh panyakitna kosdit. Kadeuleuna mah buh luar biasa di panggung teh nyaritakeun Al-Qur'an, nyaritakeun hadis, horenganan di tukangna mah hayang kabeliban. Ieu nu bahaya ge dakwah model koskieu. Kabla dituna mah kajen disumput-sumputkeun ge moal bisa sebab ke kadeuleuna nyana aya di panggung. Hidup. Hidup. Kitu kan pun hidup. Eta. Melenceng geus tah. Geus melenceng. Kula aya semu-semu dina agama mah. Langsungkeun bae. Kula aya nipu diri. Kula aya nipu diri, ulah aya nipu umat supaya jelas. Moal bisa lamun lain para wali Allah subhanahu. Kadeuleuna mah pondok pesantren, yayasan Al-Istiqomah. Kadeuleuna yayasan, yayasan Islam Al-Istiqomah. Horeng di jerona mah deuk di dunia. Nipu takos kitu. Yayasan berbagai yayasan teh geus lain murni ikir cerita dunia kawalian teh salah. Besi pajar nyalahkeun kula lain mun keur cerita kitu persaingan pendidikan boleh-boleh saja. Boleh-boleh ieu mah keur cerita kemurnian. Kemurnian keur ieu mah makomna makom wali. Geus tah mah kos kitu mah sampah. Sampah tah mah. Lamun keur cerita persaingan pendidikan, wah, bila perlu jeung Universitas Islam, silakan. Timimita mi, mi teh madrasah. Datang ke Sanawiyah Ibtidaiyah, Sanawiyah Aliyah terus, datang ke universitas keur nyaritakeun persaingan pendidikan. Silakan, henteu salah-salah teh. Kejar ku urang, mimiti bahasa, timimiti bahasa Inggris, bahasa Arab, datang ke bahasa Jawa kueklos. Eta keur saeta persaingan, teh persaingan. Endek kumaha dakwahna lamun urang ka Jerman teu bisa bahasa Jerman? Endek kumaha dakwahna mun urang ka Inggris teu bisa bahasa Inggris? Endek kumaha dakwahna ka Amerika urang teu bisa bahasa Inggris Amerika? Beda Inggris-Inggris jeung Inggris Amerika, aya perbedaan seutik. Perbedaan seutik. Adapun dina grammar nama sarua ngan ngucapkeunana beda. Lamun bahasa Inggris asli mun ngadahar kurupuk eta kadengena kurang kekeresekan. Eta Inggris asli eta. Nah, kuari perkembangan Islam emang kumaha? Urang mangan saukur kitu ti desa ka desa ti kecamatan-kecamatan disebut kurung batokeun. Ningali perkembangan di dunia, kumaha perkembangan Islam di Inggris kuari? Sakitu ditikeman, dibunuh, dipenjara tokoh-tokoh Islam. Ternyata kuari teh kemulusan jeung kaluhuran Islam di Inggris teh geus aya masjid gede luar biasa di tengah-tengah kota Inggris. Di Landa teh geus aya kuari mah tah. Masya Allah. Di Belanda sarua kejemnya luar biasa, tapi terus bae tokoh Islam. Guaring geus aya majlis taklim di tengah-tengah kitu kota itu Belanda teh Holland, Holland. Di Amerika geus teu katahan, matak beki benci bae. Negara-negara Eropa teh benci jasa kuari ka Islam. Sebab sakitu ditikeman, dibulut terus bae. Di Indonesia disingsieunan terus bae. Geus sabaraha nu dipenjara, sabaraha nu dibunuh. Sugan sieun, teu biasa bae. Urang nu kadenge ku urang bae Amir Biki dibrolong, dadadadad, sugan sararieun, teu biasa bae. Islam teh aya kos kitu tah Islam teh teh. Ieu teu wayah paeh mah paeh bae ieu jeung henteu perang ge paeh bae.
Jadi tenang hirup di Islam. Tak iya di Amerika, di Inggris perkembangan anak geus luar biasa. Nah, eta saha eta nu dakwah lamun lain nu bisa bahasa Inggris, paneta nu dakwah ka Inggris teh cikal bakalna mah urang Habsyi. Urang Ethiopia jelema hideung ka dinya teh. Kulantaran jago jasanya na teh ngaibarat-ibaratkeunana tewak penjara. Meunang 3 tahun dikaluarkeun dakwah deui. Terus penjara deui kaluarkeun dakwah deui. Teureun-teureun ditembak bae geus geus ngabangun masjid. Di Amerika sarua bae, kitu jeung kitu bae datang ka kuari. Ia hasil peperangan Irak, orang Amerika balik kararuat jasa Islam nanu kuari. Teu diekspos bae kuari ka berbagai media padahal perkembanganna alhamdulillah. Tah eta teu meunang tetekos kitu teh tadi berita-beritakeun. Ko cenah kiai nyaho kamari ulin ka ditu. Sakeudeung malah ka ditu neuleu. Masyaallah, sugan teh di mana Amerika horenganan deukeut Cikupa aja. Pas itu berkembang diadu-adukeun ku Yahudi, diadu-adukeun ku Yahudi, terus bae Islam kurang kumaha deuk dileungitkeunana di Indonesia. Mulai diayasankeun secara zohir mah bagus, kuna saimbang, batinna mah eukeur dikebiri supaya ulah bisa nyebut cau. Terus tokoh-tokohna diajak di partai supaya ulah bisa ngomongkeun Al-Qur'anul Karim. Tapi terus bae Islam. Per detik Amerika kebingungan ke Indonesia. Terus bae. Dia teroris, teroris kan. Kuari kembali, balik kuari. Nu teroris bae justru Amerika. Balik ke Amerika. Kuari ini kerancangan undang-undang nuaya di Indonesia untuk menyudutkan Islam teh bahaya. Geus datang kuari. Di Timur Tengah hati-hati Indonesia. Nu negor malah orang Timur Tengah ke Indonesia lain urang. Nek menyudutkan orang-orang Islam supaya kieu engke Islam yang paling baik, Islam yang mengikuti aturan pemerintah, Islam yang paling baik, Islam yang selalu yes terhadap undang-undang Amerika, itulah Islam yang paling bagus. Di Indonesia teh deuk diterapkeun undang-undang eta. Encan aya nu kukumaha, padahal di DPR teh loba kiai, di MPR loba kiai. Geus nyahoeun nya eta kos kitu teh bakalna teh eta. Disekan, disekan di Amerika. Tah, tapi nu negara orang Timur Tengah, malah orang Mesir, malah orang Baghdad, malah orang Irak, melalui kedutaan-kedutaan Timur Tengah nu aya di urang teh negor hati-hati ya deuk kumaha. Teh, urang mah di dieu cicing-cicing bae, malah can nyaho-nyaho acan. Tah, ieu deuk kumaha teh. Ditegorna ku urang ditu, berarti luar biasa abong Nabi baheula ti ditu, abong Rasul baheula ti ditu. Di ditu nu hati-hati. Malah kuari ngahinakeun ka Indonesia. Eta orang Malaysia secara zohir mah, secara zohir nyana teh salah, batin mah aja bener, batin mah bener. Kenapa itu Habibi gitu-gitu kajen teh disalah-salahkeun, disalah-salahkeun ge emang jero nama kos kitu iya sebenarnya mah. Tah jeung luar, urang luar negeri teh keur geur memperhatikeun Indonesia aya naon meureun ku ari di Indonesia teh anu sebenarnya mah. Jehe ulah disaha kakak sorot ieu teh pudoli keur dakwah disorot ku Amerika. Wah, iya, pudoli keur dakwah cai da yeung Haji Jamal ieu. Barang dideuleut teh ku Amerika, biarkan. Tidak membahayakan. Geus kajauhan ku Amerika teh. Satelit dunia Amerika teh geus dideuleukeun ku ari, kangising-ngising ka deuleut ku ari. Baheula mah Ki Hasyim Muzadi ngobrol jeung kula. Begitu ngobrol jeung kiai eta mantan kedutaan kitu Qatar, Ki Hasyim kula ngobrolkeun nyaritakeun soal kos kitu tah, asa percaya teu percaya, ternyata kuari mah bukti nyata. Luar biasa perkembangan-perkembangan teknologi. Terus sieun Islam teu pernah aya sieun. Biasa bae. Kuari kanyahoan di satelit ya. Saha nu sok kudang ti peuting. Kanyahoan. Barang di deuleut teh. Wah, Habib Rozak bangun malam nonton bola. Iya. Kayaknya. Adek dipresentasikeun kekuatan Islam teh melalui zahir heula satelit. Atuh urang mah jaboga pikiran kos kitu lain-lain ka karakuari ja Amerika mah neuleukeun memeh urang aya kitu hese-hese amat sih. Di satelitan ku Amerika ja teu sieun-sieun acan ja urang mah sieun lagi ka Gusti Allah. Ja urang memeh aya ge Allah geus jahuan geus deuleukeun ieu rempan-rempan teuing.
jatuh ima lain nang hayang urang aya ge nang Allah ngayakeunana. Nang Allah maksa aya sia, nang Allah maksa mondok sia, nang Allah ngayakeun ngaji sia, nang Allah ngayakeun hudang sia, nang Allah sekal TV sia, nang Allah. Ya sia-sia lah amat atuh. Ulah sia-sia biasa bae. Biasa bae. Masya Allah. Nah. Ieu rokatun min alimin cekeng jeng Nabi sarakaat ti ahli ma'rifat ka Allah leuwih utama tibatan 1000 rokaat onceng 1000 rokaat datang ka dadas tarang hideung 1000 rokaat teh lekuk deui asana di dieu macan nyarang aya anu 1000 rokaat 100 encan 100 50 encan 20 encan keneh 10 lamun aya nu mayar teh ge 10 ge encan keneh wae masyaallah kari yes 2 rakaat ahli ma'rifat berbanding leuwih utama tibatan 1000 rakaat ya Allah ya kari zikir hiji la ilaha illallah hiji dibandingkan jeng 1000 zikir duteng arti kagusya Allah beratan lo zikir hiji terus bayi mah rokatun dia rokatun min alimilah atu zikirna maca Qur'ana sebuala rupana sodakohna pokoknya gak banding gak lewih tibatan 1000 tak etatnya kubahal kos kita emang lantaran di jero hatena uhnanon dengan Allah doang muatan anu rasa rebu rokaat atau sarebu zikir la ilaha illallah la ilaha illallah kulurak lirik pematan la ilaha illallah la ilaha illallah aduh jauh koneng amat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lu jeruk bagus la ilaha illallah datang apel aja aduh mantap amplop udah sebarannya iya iya ada amplopna sabaraha jeung kada ieu tangis guji-guji kada benerkeun coba ieu saeut taye hararese euweuh muatan-muatan di jerona hiji be Allah beulit Allah teh lain sakadar Allah hehe sehingga bayangkeunana sebab kieu ahli Allah mah lain hartina Allah nempel ngarasa emang kumaha bisa ngarasa saya tikieu bae lah langit bumi jeung eusina ayana langit meunang kudrat Allah ayana bumi kudrat Allah ayana makhluk-makhluk nang kudrat Allah hirup paeh melalui kudrat Allah sifat Allah teh teu dua teu tilu hiji kudrat Allah teh hiji teu dua teu tilu iradat Allah teh iradat teh hiji teu dua teu tilu saya mau cerita hiji behelanan hiji kudrot hiji hiji henteu dua henteu tilu hiji nah kuari sa dunia ya kudrot Allah teh ngan hiji mun cara listrik nempel kudrot Allah kaki Zaid sabara persen nempel kudrot Allah kaki Umar sabara persen nempel kaki Bakar sabara persen kudrot nu nempel kaki Zaid leuwih gede tibatan nu nempel kaki Umar kudrat nu nempel kaki Umar leuwih gede tibatan kaki Bakar selalu kitu-kitu-kitu cicingna langit kudrat Allah cicingna bumi menang kudrat Allah robahna manusia lempang diuk eta teh kudrat Allah kiceup kaluhur kahandap menang kudrat Allah aya batur jeung aya urang kudrat Allah je atuh ieu teh teu sepi tina kudrat Allah urang teh kuari keur tikelekep dina kudrat Allah angin hawa ieu kakaler kakidul kawetan kakulot angina tapak kudrat Allah digerakkan ku kudrat Allah tapak pagawean digerakkan ku kudrat Allah nu kahirup ku urang tah nu kahirup ku urang tah eta teh nangahirupkeun Gusti Allah meunang ngajerokeun Gusti Allah kaluar nang Gusti Allah ka jero nang Gusti Allah kudrat teh kudrat keur carita kudrat bae hiji. Jadi atuh urang kapanggih jeung Ki Zaid, eta teh Ki Zaid aya kudrat Allahan, urang aya kudrat Allahan. Kapanggih kudrat jeung kudrat teh eta kene. Berarti sarua jeung kapanggih jeung Allah. Kapan kudrat teh sifat Allah, pan sifat mah moal pegat, moal pecat tina zat.
Moal pecat tinal zat berarti aya kudrat teh aya zat Allahan. Ngan heula moal kaharti zat Allah mun can kaharti sifat. Lantaran dina sifat eta ke bakal nempel dina pagawean-pagawean Allah, tapak pagawean Allah teh kasipatanku kudrat Allahna. Zat Allah teh aya nu sabenerna mah di mana ayana? Cak sompralna mah di sia aya Allah. Cak sompralna mah tah di dieu aya kudrat aya Allah. Pan kanyawan aya Allah pan aya kudrat. Jadi orang kapangih jeung batur teh kapangih Allah jeung Allah. Tereh murtad ye. Ngaji ilmu hakikat pokos kitu ngaji ilmu hakikat mah. Ngaji ilmu tasawuf pokos kitu tah. Pok tinggalkeun heula ku urang di jero hate teh urusan dunia, urusan pagawean. Ka Allah keun. Lempengkeun heula keur jaritakeun kudrat. Eueuh nu kaluar tina kudrat Allah, ayana nang kudrat Allah, eueuhna nang kudrat Allah. Hirup nang kudrat Allah, paeh nang kudrat Allah. Ndak kumaha aja eta mah jak kabeh kudrat ai kudrat teh sifat Allah. Ai sifat moal pecat tina zat berarti Allah. Matak Allah di mana bae ayana? Cak Kanjeng Nabi, urang duaan, urang sorangan, Allah nu kadua, urang duaan, Allah nu katilu, urang tiluan, Allah nu kaopat. Ah, mun cara listrik teng heulanan nempel ka mamana taaluk teh teu ngaranna mun bahasa tauhid mah. Taaluk. Nah, si Kizaer mah dibere kudratna teh gede, hiji tanagana luar biasa, wawanena luar biasa. Ketika gelut di medan laga perang, wah gagah jasa Qos Khalid bin Walid, Qos Hamzah gagah luar biasa. Kudrat Allah na nempel di dinya. Hakikatna mah jalainnya anak eta nu ngupat gapitkeun pedang teh Gusti Allah. Gusti Allah teteh. Nu matak deuk mana aya nu disesali jamal aya. Eueuh nu kudu disesali jak kabeh ge kudrat Allah keur hiji kudrat bae. Taluk-taluk langke kudu urang nyao. Taluk-na taluk-taluk irodat kudrat. Ngan kabeh ge kaempat taluk-na teh ieu teh kana nu mungkin Allah mah teu katalukan ku kudrat. Jadi atuh berarti atuh urang teh kapanggih urang jeung batur teh kudrat jeung kudrat. Kudrat sifat Allah hiji teh dua teu tilu. Atau hakikatna mah ieu acak-acakan dunia teh atau emang kudrat Allah kos kieu. Nah, mulai kuari takdir berarti kudrat teh eta teh kakawasaan Allah. Allah Maha Kuasa. Qadir berarti lantaran nyanalah anu utar-atur takdir ka urang. Urang jadi jelema kos kieu sakieu per detik ieu geus aya takdir Allah sakieu isuk wallahu alam kumaha. Ndek naon coba atuh nu kaluar ti Allah jamal aya. Nu mangga cak Allah, lamun sia deuk maksiat ka aing teangan bumi nu ku aing teu kadale. Anu kaluar tina kudrat aing, los teangan ku sia tuh. Ai sia neuk kadu kotok bae mah. Hayu. Deuk kumaha coba? Tah. Mulai eta kakara pembahasan. Jang asupkeunana yeuh, jang asupkeunana ka jero hate supaya yakin kumaha. Jang asupkeunana ka jero hate. Lu ngatur nate atuh kudu guru-guru sieun. Nah. Pengkeuh. Moal bisa, guru fikih moal bisa. Guru alat moal bisa, guru tafsir moal bisa hiji, guru mursyid nu bisa. Diatur ku guru mursyid. Teu raja, teu rakyat, teu nu sugih, teu nu susah. Heulanan, ja sugih mah sugih bae sanajan jadi wali ge. Susah mah susah bae sanajan teu jadi wali. Nya teu jadi wali nya susah. Pamustungan. Sidang Bakar Sidik sugih wali. Masya Allah. Berbagai-bagai, si Abdul Qadir sugih jasa wali. Wali. Si Junet di Cikupanya teu bogana naon teu wali. Rusak jasa pan. Ja wali mah teu utar-atur ruhani, utar-atur kalbu. Saha nu ngaturna? Ai can bisa kudu aya guruna nu ngabimbing. Ka dieu yeuh. Kurang teu nyaho ka Bandung dibimbing. Sia jalan ka dieu yeuh. Ari karama geus dibere. Yeuh, rute Bandung deuk jalan tol yeuh deuk jalan tol Ciawi ka dieu ndek jalan tol gitu Purwakarta ieu ndek jalan anu biasa ieu
Geus aya karena nunungtuna eueuh bisa-bisa lain ka Bandung asana ieu bakal naik. Enggak jebur di Yogyakarta asana. Tah, sadulur eueuh nunungtun. Aya nunungtun mah pan geuna teh. Dieu, ka dieu. Sanajan tenang bae ulah kebaulah kenceng-kenceng naik mobilna teh. Di rest area eureun ngopi heula. Jeung geus nyaho ieu nunungtuna lah sabira Bandung geus ka uji ku janda bakal datang. Hayu dahar heula, ngebaso heula. Hayu geus tenang heula. Nyah. Geus tah. Dadahar di dunya ngebaso segala rupa ya ka tenang heula aing deukeut heula beres kiri oh baur unjana tinggalnya anu mayar banta teh eta teh Bandung teh tuh kudu nyahoeun ka Allah ka dieu saatan nyahoeun lain ahli fikih fikih mutaratul zahir yeulah guru mursyid nyana nu nyahoeun sebab nyana geus ngarasakeun akhirat nyana mah jasad di dunya ieu golbuda geus aya di sorga di akhirat. Jadi nyana teh nununtun sebab janana geus aya di akhirat. Geus ketika cakna ulah ka dinya tama proposal haram, moal datang sia. Aing ge datang tanpa proposal. Kitu. Busulah. Aing dibere, onam. Siapa anu cocok bae. Ke Kartik we nya hayang jasa. Tah eta kos gara-gara itu tah. Iwa ka dinya, ulah ka dieu, ulah terus. dimurni-murnikeun kalbu teh dimurni-murnikeun takang geus aya Allah doang di jero hate kumaha tah salatna teh lain sorangan eueuh lantaran kudrat Allah anu ngarobahkeun urang Allah nu mantak ulah waka ngaji batin lamun pikih can beres sebab lawan engke pikih teh leungit teh lain berarti teu make eueuh pikiran kana pikir Allah geus ieu mah berjalan dengan sendirina Allahu akbar Allah subhanallah Allah eta mah geus nu kos kitu teh geus jalan kacai geus teu kudu diinget-inget geus terbiasa tama kuari mah ngingetkeun keur aya dina takdir Allah nangtung teh ieu teh ku Allah ditangtungkeun ruku ku Allah dirukukeun ngan lain boga pikiran kos kitu lain tama hayal atuh ngaranna perasaan nyana geus lain nyana nu salat Allah bae Allah nu mantak kun Allah teh dibikeun ka nyana subhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi idza arada Allah syai'an ayaqula lahu kun fayakun cak Allah kulantar sia tu geus ada aing kun aing dibikeun ka sia nu mantak sakecap nyata wali mah aya nu ngangsongkeun ka lapa kiai cenah setiap aya cai aya laukan coba yeuh ka lapa belah ku sia betok di jeron cak aing betok lantaran geus nyamung ti Gusti Allah kana belah ku sia belah aya betok kan jerona atuh lamun urang bisa kos kitu moal mancing geus beri belahan bae geus ku urang mah dijualan pan bloon eta eta kos kitu ya kiai lantaran sakecap jata jasa ieu naon nu diomongkeun percis jasa lah coba ku aing diisin-isin ieu wali ya kiai ya. Aya jawara. Nah, bangke ucing diteundeun dihandap dikubur. Kemudian dicayan di rata-rata, undang kiaina. Percanaan pertanyaan-pertanyaan, eta kiai, kiai. Coba eta tadi handapkeun di handap sama kiai. Naon eta di jerona? Buka, begitu dibuka, oh, maruhmu ieu mah jeung base di jerona belut. Ye, cak eta cak jawara. Kaisinan ieu kiai kaisinan. Buka cak jalan geus kieu isin ye kiai barang dibuka teh belut beneran pan bangke ucing jadi belut sakecap nyata kun aing dibikin ka sia cak sompralna heulanan ieu mah hayang naon sia matak wali mah tuh lamun hayang sugih atuh mantep jasa nya mah bisa jasa ngan nya geus teu hayangeun geus kitu justru sugih teh ngahalang-halang tuh ya, nah iya asal geus datang ke perasaan kos kitu rokatun saraka min alimin billah afdalu min alpi rokat min jahilin sebab lah katu jana mah lempang nages jeng Allah baik jadi innallaha ma'ana geus karasa ti diri nah ah boga rasa geus jeng Allah baik mantak jana tilok loba sholat tilok loba mantak besi di lemur kiai tilok loba sholat eta meren jadi jana gak rasa kelibat cicing tilok roba ninahin robah teh berubah ke perasaan batin cicing nikmat teh keur nikmat keur nikmat nyata keur jeung Allah menangkarak
menang ku bilang ku cici nikmat berasa anjing Allah. Ini saya cerita kenana tak mau orang menceritakan nikmat urusan perasaan kagusi Allah. Hese ngomong kenana sebab hese nyarita kenana lain daharin lain inuman perasaan tawa tak iyalah jelema geus jadi ahli Allah model kos gitu nyana mah cicing neuleukeun kanu zikir neuleukeun kanu salat geus aya nyebutkeun ambrang mah tuh henteu nyankeun bae ngan encan datang ka nyahoan kanu datang mah ka nyahoan tah iraqatun min alimin bila afdalu min alfiraqatin min jahilin billah. Tah kumaha ieu engke tahapan-tahapanana manusia teh dibere tahapanana ku Gusti Allah sesuai jeung batinna disesuaikeun jeung batin tahapanana datang ka mana didinya tahapanana datang ka dirinya didinya batin-batinna datang ka dirinya didinya mulyana batinna datang ka dirinya didinya mulyana nu mantak teu bisa kuari diulah-ulah Muhammadiyah ngaulah-ulah menghormati ulama sebab manusia takut musyrik moal bisa lantaran jelema dimulyakeun ku jelema teh aya batinan anu hese dibahas aya kolbu aya ruhani sir nu hese dibahas hese tama enggak bahas eta mah tita ulah dihormat ge ka Kanjeng Nabi geus ulah cium tangan jasarua manusia teu bisa tetep bae sieun bae hebah bae ka sahabat ulah menuhankan manusia teu bisa lain nuhankeun urang teh luluh sorangan nang Gusti Allah sebab nyana boga darajat nyana boga makom didinya nyana aya makomna urang geus teu dititah ieu ku sasage titah cium tangan urang nah hayang cium tangan sorangan teu dititah kudu menghormati bila perlu mah sujud mun dimeunangkeun ngan teu meunang ulah sabenerna mah cium tangan ge ulah komo ruku jeung sujud mah tamah haram murtad ngan teu karasaeun nyana-na sebab nyana teh ieu keur ngabuktikeun martabat si eta jelema meunang Gusti Allah disesuaikeun jeung martabatna jelema teh ngahormat teh aya Allahan di jerona. Tak, lamun Muhammadiyah kurang dicaritakeun kos kitu kakarek nyai-nyayan. Jalain nyaring tajalun lain ngahormat ka jelema na ngahormat ka ruhna. Ruhna teh geus Allah-Allahan bae. Ngan hese nyaritakeunana Allah ngaloyogkeun seperti kitu. Teu bisa diulah-ulah, teu bisa dikondisikeun, teu bisa. Teu bisa bae tah mah. Dikondisikeun supaya kabeh carium tangan, aye embung mah embung hate. Embung bae. Awas hati-hati, itu aye jelema gede di itu nya, aye bupati urang kudu cium tangan kabehan. Bareng tita cium tangan ka bupati, ge jadis najis. Allahan, aya ge korupsi na di jerona. Tapi aya jelema ahli Allah teu dititah deui, nyana daek cium tangan, nyana daek diparentah, nyana daek ku baula. Lain ka nyana-na, nyana-na mah sapira nyana mandi ge tilok. Sapira nyana jelema cumplang-campling, cuman ruhanina aya Allahan. Sedangkan urang kapan nyembah ka Gusti Allah, sujud ka Gusti Allah, ieu jelema deket ka Gusti Allah. Di jerona aya Allahan, teu karasa urang teh ngahormat ka nyana. Jalain ka jelemana aya nu dikandung di jerona. Martabat eta teh dibuktikeun ti jelema-jelema embak lamun aya jelema norekat. Guruna ngayahokeun si eta rada jadi norekatna. Aya tanda ngan mah dicaritakeun. Daun aya jelema norekat melalui endek menuju hakikat. Jadi ka henteu atuh ka jawaban, aya tandaan, aya tandaan. Ka jenteng 10-an bareng ye. Sieu mah jadi ka nyahoan ku guruna. Aya tanda-tanda ka hiji eta cirina, tanda kadua eta cirina, tanda katilu eta cirina. Ngan moal dibejakeun moal aya, ngan nyaho bae si guru teh jadi teu budak mulai endek jadi. Aya tanda, aya tanda. Ningali tina reaksi manusia kos kitu ka dinya. Siata kitu tahapan-tahapan aya tanda-tandana. Tak eta teh geus moal, moal bisa dibohongan. Moal bisa dibohongan bae. Ka hiji tanda pertama kakarak diangkat ku Gusti Allah, deuk ner-neran nyana teh. Dina tarikoh kakarak deuk ner-neran aya tandana. Eta cirina geus dibejakeun dina kitab da ciri ka hiji kitu bakalna. Ciri kadua kitu. Ketika naek jadi wali eta tandana. Nu matak jelema bisa ngomongkeun nu ahli Allah mah wali. Keur keceplosan ngomong atuh aya tandana. Atuh aya tanda geus moal kasaliru ka jeung kumaha ge. Moal kasaliru geus aya tanda. 9 tanda kewalian aya di jelema. Memeh diangkat jadi walina kakarak nyana
mulai dek susulukan bae geus lain deui. Dina larangan-larangan akunyana dijauhan perintah-perintahna kumanehanna dilaksanakeun. Bari ikhlas teh geus ayaan, lain deui jasa tanda kahiji eta encan jadi wali kakarak dek mengarahna lempeng. Mengarah dek lempeng sulukna masih kene jauh kene geus aya. Bakalna reaksi geus aya. Reaksi teu bisa dibobodo jeung teu bisa dikondisikeun kos kitu bae. Ke tahap kadua, ke tahap katilu, kakarak mulai dek naik. Kanyawan terus ka ditu da makom ieu kanyawan nu mantek nyaraho wali. Situ wali. Pancena layari pul wali ilah wali berarti sieta ngomongkeun itu wali nyana ge wali. Ulah loba omong siapa-siapa bae. Sebab dicaritakeun ge moal ka harti aya Allahan di jerona geus datang ka mana tata kagedean Allah nu aya di jero hate manehanna kagedean Allah kamulusan Allah kabersihan Allah nu aya di hatena kadeuleuna di mana dina reaksi-reaksi jeung aya tanda-tandana bae engke bakal aya tanda-tandana tah eta teh jelema ngahormat ka dinya sesuai jeung martabat nyanana diulah-ulah kitu mah bisa kajeun kuku mah di zaman Belanda mapan kafir tapi tetep aya ngahormat Gus Dur berhadapan jeung Kristen ngahormat bae Buddha berhadapan jeung Gus Dur ngahormat bae geus pugu kiai mah di luar mah ngomongkeun Gus Dur buta lah Gus Dur kitulah diharapkeun mah hehehe teu kumaha teu bisa dibohongan aya Allahan di jerona nu hese dibahas di luar mah kiai diomongkeun anulah deketan coba ge teuk-teuk datang ka kuat bae ge manehanna teuk-teuk datang ka wani bae ge ngomongna naon ge makin ngomongkeun makin diharap makin sieun lantaran naon berontak di jero nur ilahi na kamanehanna sieun bisa ngagedepek di areup teu saeutik jelema nu ngomongkeun ahli Allah ndak ngomongkeun macam-macam di luar mah di hareup mah ngan teu jadi tape roa moal kuat teu mantak naon kitu karena berjuang lamun lain ahli Allah moal bisa di luar diomongkeun bae ku sabe diomongkeun harepan moal bisa kukumaha teu kudu ngomong ahli Allah mah nur ilahina nu berontak jara diberesieun teh heula ngamata kafir teh diberesieun ka Gus kafir teh diberesieun ka Kanjeng Nabi kafir teh musuh diberesieun ka para sahabat kafir teh ngan saukur 3000 Khalid bin Walid ngalawan 70.000 menang jauh saadang-adang sabaraha persentasena tapi menang perangna ci kurang eta diberesieun kafir datang balik gekarak leuleuh doang sieun geus ngagolepak ti heula endek kumaha atuh kos jelema bogoh jasa ka awet tidak berdaya aduh bertekuk lutut geus teu kuat jasa apapun kepunyaanku akan kuberikan kepadamu aduh hatiku luluh di hadapanmu eta kos kitu ya sinar ilahi nur ilahi teu menang macam-macam sebab nyanana geus disogok moal bisa komoletik geus teh dibere sakitu bae teh dibere sakitu bae nyana mah ieu diomongkeun tilok ngomongkeun deui dibenduan tilok bendu deui da kumaha atuh dibere sakitu teh dibere sakitu lantaran nyana geus pake konsep Allah jamere teh lain jang nyana nu untung nu mere geus kitu bae teh hese jadina geus dibere sakitu teh dibere teu ngomongkeun hese atuh kajeun gugu mage di luar ngomongkeun sadek-dek harepan teuk-teuk datang kawani ngomong bae nyanana teu nyaona naon nyanana mah cuma naon nur ilahi nu berontak ngancam ka dirina nu mantak aya bae istilah katulah eta bahasa katulah teh eta sing hade dan Allah eta teh kos kitu tat ngan engke si jelemana dibere pirasat ku Gusti Allah pirasat jelema mukmin wali teh leuwih naon kitu karena tajam tibatan pedang leuwih seukeut tibatan pedang aya omah irama mah lain lidah itu sangat tajam tajamlah lebih dari pedang eta mah kamakola Kiai Haji Roma Irama nah ieu mah nur ilahi hese geus tah ieu ngeus kos kitu tah rokatun sarakat min alimin billah abdalu min alfiroka geus hese tah mah tandingna sebab nyana mah teu keur salat Allah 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 geus teu melu nyana mah urusan zahir mah teu kaburueun hiji bae beusi leupas ti Allah mantak urang nyaho bae jelema bodo mah paeh teh paeh bae jelema pinter pinter rek pinter ka Allah moal aya paehna nya mah
Sebab keur hirupna ge teu eureun-eureun ka Gusti Allah. Paeso teh zahirna doang. Rohna mah Allah-Allahan bae terus. Teu paeh ahli Allah mah ngan pindah doang. Sebab keur hirupna ge Allah-Allahan bae. Nu bodo mah paeh teh modar. Tapi ahli Allah mah paeh teh jasadna hungkul, rohna mah tetep Allah, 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 Allah. Bisa ku urang dihadiahan. Ya Sultan Aulia Allah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani ta data. Aya naon sia Syekh Abdul Qadir? Emang urang mana Abdul Qadir urang pondok tukang lauk. Bisa hadir. Syekh Maulana Hasanuddin di teu paraeh henteu jelema. Aya tempat khusus, tempat para wali Allah, tempat para solihin khusus, tempat para ulama khusus, tempat ditempatkeun ku Gusti Allah roh teh tempat-tempat. Nah, nu ka kalayangan ka mancanagara, yeulah jelema nu diangkat jadi wali Allah, hayang ka mana bae. Lumandak ka Mekah, ih ka Bali. Tuh. Ka Cikupa, jadi ya aya di Nungora. Lain deui ta mah. Roh aya. Masya Allah, yeulah roh atun. Nya min alimin billah ika karak sakadar skema-skema na hungkul digambar-gambarkeun seperti kitulah. Nah, lamun berangkat ti awalna ieu nu leuwih hese urang geus nyaritakeun jadi na mah babari. Tah, jadi rumus-rumus tamun berangkat da eta make makom ieu make hal. Nah, ieu nu kukurang-kurang deuk diaji ge wal narji ila ma kunna bisadadihi minal isyarah, urang balik geura kana pembahasan nu kurang keur dibahas nyaeta tidak isyarah tentang hal fanaqulu wallahu a'lam.